Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngalajengkeun hancagarapan ngalogat kitab Syarah Sulamu Taufiq bagian halaman 78 hancana paslun bi ma'asil arjuli. Qala al-mu'allif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid daraini amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Paslun ari ieu eta hiji pasal fi ma'asil arjuli eta tetep dina nyaritakeun pirang-pirang maksiat pirang-pirang suku. Wa min ma'asir rijli jeung eta tetep dina sapalihna pirang-pirang maksiat suku al-masyu ari lempang fi ma'siyatin dina maksiat. Aya liajliha tegasna karana arah-arahna itu maksiat. Kal masih sapertikeun lempang visi ayat yang dina ngadu-ngadu. Ae. Wasiin eta teh. Macana naon? Tegasna gawe goreng di muslimin ka jalma anu Islam. Ila nahwi sultani kana umpamana sultan. Ka umpamana sultan. Au fi qatlihi atawa dina ngabunuhna itu jalma ayo muslim tegasna jalma anu Islam au pima atawa dina perkara yaduru anu madarat itu ummahu ka itu jalma ayo muslim tegasna ka jalma anu Islam bigoyri hakin kalawan henteu aya hak kata jasuni sapertikeun tajassus atanapi nalungtik li auratil muslimin kana auratna muslimin wal bahsu jeung nalungtik an uyubihim tina pirang-pirang cacadna itu muslimin. Qala parantos ngadawu sallallahu taala Allah taala walladina yu'dzunal mu'minina wal mu'minat bighairi maktasabu. Walladina jeung ari jalma-jalma yu'dzuna anu milaraan. Itu ladina al mu'minina ka mu'min lalaki wal mu'minati jeung ka mu'min awewe bighairi ma kalawan lianti perkara iktasabu anu kasab atanapi nu gawe itulah dina pakodih tamalu maka nyata mikul itulah dina buhtanan kana bohong wa isman jeng kana dosa mubinan anu pertela wa ibakul abdi jeng kaburna abid minasayidi tisayidna wa zaujati jeng kaburna pamajikan min zaujihati salakina itu zaujah padalika mangkari itu ibakun eta nusuzun nusuj ibaku zaujah nusuzun eta nusuj wa ibaku manjeung kaburna jalma alaihi anu eta tetep ka itu umman teh hakun ari aya hak amma tina perkara yalzamu anu misti itu ummahu ka itu umman min kisosin nyatana tina kisos au dainin atawa hutang au nafaqatin atawa nafakah ai li zaujati tegesna anu manfaat pikeun pamajikan Aubiru walidaihi atawa gawe hade ka indung bapak na jalma ayat to'atihima tegesna to'at na ka itu walidaih walisanu jeng gawe hade ilaihima ka itu walidaih wa min dalika jeng eta tetep dina sawarihna bilul walidaih te al infaku ari nganapakahan wal impapu jeng ngaraksa wa huwa sarang ari itu infak te eta ayyuhayya yen nyawiskeun itu jalma al abba lil abdi pikeun bapa mustamtian kana nyuprih ka bunga bil halilati kapamajikanana wa yamuniha jeung anu dibiayaanana ku itu halilah wa tarbiyatul itfal jeung ngurus pirang-pirang budak minta ahudihim nyatana tina ngurusna itu atfal bigosli jasadihi kalawan ngamandian jasadna itu atfal wasiabihim jeung makeanana atfal waduhnihim jeung ngaminyakanana itu atfal wakuhlihim jeung nyipat panon maksudna itu atfal wa wadihim jeung nyimpenna itu atfal fil mahdi dina ayunan wa tahrikihim jeung ngayun-ngayunna itu atfal lianamu karena supaya sare itu atfal
Wa misla apa jeung eta tetep pantarna pirang-pirang budak bi wujub bi tarbiyati dina wajibna ngurus al majnun ari jalma nu gelo. Wa min ma'asi rijli jeung eta tetep dina sapalihna pirang-pirang dosa suku at-tabakhturu ari gumede fil masih dina lumpang edeg gitu tah. Katamayili sapertikeun lumpang condong au tahrikil yadain atanapi musik-musik kedua lengan diusik diusikan yang lengan tesok usik kaharup katukan ala goyri hayatin muatalaratin netepan karena salianti tingkah anu mejeh na ainu mejeh na matina nawan ngan lamun siga naikun banera gitu ta nawidalika atanapi bangsana itu madukur wafikum innufus cing eta tetep dina kitab kum innukum unnufus kola parantos ngadawus saham Malik ibn Dinar Imam Malik bin Dinar lil milhabi kamilhab bin Abi Sofroh Amirul Basroh tegesna Raja Basroh wahua sarang ari itu mihlabate eta yata bakhtaru gumede itu mihlab bi aswabin dina pirang-pirang pakaian huyalaan barina gumede kana lapat irfa min siabika irfa kudu ngangkatkeun anjeun min siabika kana pakaian anjeun pakola mangka nyarios lahu ka itu Imam Malik sal mihlabu mihlab au ma ta'rifu atawa henteu nyaho anjeun di ka kami kola nyarita itu Imam Malik bala nyaho kan tenan gitu. Aulaka awaluka ari mimitina anjeun eta nutfatun caimani mudzarratun madirratun tu anu kotor wa akhiruka jeung akhirna anjeun eta jifatun qadiratun eta bangke anu kotor wa anta jeung ari anjeun piha pima eta dina perkara baina dalika anu tetep antarana itu awal jeung akhir tahmilu etama wa anjen al udrota kana kokotor. Jadi urang ge mamawa kokotor gitu. Intaha paragat itu kawal. Wa takhotir rikobi jengalengkahan pirang-pirang punduk. Atau sing hiji gitu nanaunya rikob ae rikob bin nasi tegesna punduk najalma momun punduk satu itu nanaun ila lipur jatin kajaba pikeun anu kosong ae fadoin tegesna dina anu kosong walau bila kholain jeng sanajan kalawan hente nyela-nyela biayakuna korekaan yang bukti kalakuan eta bihae sulau dahola kusa kira-kira lamun asub jalma pihi dina itu furjah lawasaatah yakin mahi itu jalma hukana itu furjah kola parantos ngadawu sa'asih antiyah sa'asih antiyah fal jam'u mangka ari kumpul eta wairu muradin hente dimaksud payukrohu mangka dimakruhkan naun at-tahot naun at-tahoti naun at-tahot tinggalengkahan walau rokobatan wahidatan jeung sanajan eta punduk anu saurang wal muradu jeung ari nu dimaksud eta mah perkara qoruba anu deket itu umma mina rokobah tina punduk gambaran tak-tak wahua sareng ari itu umma teh eta al-katib tak-tak wahua sareng ari itu tahoti teh eta ayar fa'ayen ngaluhuran jalma rijalaihi ngaluhurkeun jalma rijalaihi kana sukuna itu jalma li alaman kibin wahidin kana luhureun tak-takna salasa hiji saatawa salasa urang kaya kuna sapertikeun yen bukti itu jalma teh jalisan eta anu diuk bijani bil haid di gigireun pager wa amal mururu jeung anapun ari ngaliwat bayana supup antara pirang-pirang jajaran pala yaduru mangka eta henteu madarat wala yukrohu jeung teu dimakruhkeun wal mutamadu jeung ari numutkeun kaul mutamad eta ada karohata tahoti saesuna ari makruhna ngalengkaha tahoti ruqab riqabi roqabi saesuna makruhna ari makruhna ngalengkahan pirang-pirang punduk eta karohatun tanzihun
makruh tansih. Intaha paragat itu kau. Wa nukila jenggis ditukil an sahibil muddati tina kitab sahibul iddah, sahibul iddah. Naon anna takhoti ya rukob saya suna ari ngalengkahan pirang-pirang punduk yaumal jum'ati dina poe jum'ah eta sogirotun dosa letik eta sogirotan dosa letik sogirotun eta sogirotun dosa letik wanukila jenggis ditukil itu kaul an abi hamid di imam abi hamid tahrimahu kana haramna itu takhotir rikob wal mururu jeung ngaliwat bayna yada ilmu sholli antara harupun jalma nu sholat bayarumu mangka haram naun dalika itu murur atawa imror wa ilam yajib jeung sanajan henteu manggihan salmari saha almaru jalma anu ngaliwatna sabilan akhor kana jalan anu sejen ita kamalat di mana-mana sampurna naun surutu satroh syaratna satroh tutup-tutup pas satroh tu mangka ari satroh eta nahwul amudi sapertikeun eta saumpama tihang wal aso jeung itu ku sajadah jeung sajadah wal khotu jeung gurat alal ardi dina luhureun tanah wa syartuhu jeung ari syaratna itu satroh teh eta yakuna yen kabuktian naun irtifa'un nahwil amud luhur na umpamana tihang wal haso jeung itek bisulus sayidiroin kalawan 2/3 siku jangkung artinya 2/3 siku fa aksaro tuluy leuwih loba wa kada jeung eta nya kitu deui imtidadus sajadah ari panjangna sajadah wal khat jeung gurat wa yakuna jeung yen kabuktian eta tetep baina dalika antarana itu sutroh wal musolli jeung jalma nu salat naon sul naon salah satu adruin tilu pirang-pirang siku wa aqalu jeung leuwih saeutik wa maddu rijli wa mudda rijli wa maddu rijli jeung manjangkeun suku ila syai'in kana hiji perkara minal masapi anu tetep dina masap au kutubil ilmi atawa pirang-pirang kitab ilmu kama sapertikeun perkara haka nu geus ngahikayatkeun hukana itu masal mudabigi imam mudabigi anil ulama iti ulama ida kana di mana-mana bukti itu masab teh eta ghairu murtafa'in murtafi'in eta anu henteu diluhurkeun wa yusanu jeung disunatkeun anu al-qiyamu nangtung lil masapi karena masab wa yusanu jeung disunatkeun naon ta'tiyibuhu nyengitanana itu mashab wa ja'alahu jeung ngajadikeun anakana itu masab ala kursi dina luhureun kursi atawa dina naon lain dina kursi unggul wa takbiluhu jeung nyiumna itu masab sunat eta teh haka geus ngahikayatkeun hukana itu kaul sal mudabigi imam mudabigi anil ulama iti ulama wa kullu masin jeung saban-saban leumpang ila muharramin kana anu diharamkeun kal masih sapertikeun leumpang ila babi sultani zalimin kana panto imahna sultan anu zalim painahu dasanyana itu jalma eta tawaduun gawe tawadu wa ikramun jeung ngamulyakeun lahu ka itu sultan wa taksiru jeung ngalobakeun li sawadihi kana golonganana itu sultan wa i'anatun jeung nulungan lahu ka itu sultan ala zulmihi natepan kana zalimna itu sultan fa in kana makalamun bukti naun dalika itu masyut eta et masin eta li sababi talabi malihi karena sabab nyupri hartana itu sultan bahwa mangkar itu jalma eta sa'a lempang itu jalma ila haramin karena anu haram wa qad qala jeung nyata geus ngadawuhkeun sa nabi kangjeng nabi sallallahu alaihi wasallam man sajalmana tawadu anu gawe dpdp itu siman legoni yen solihin ka jalma nu beunghar anu soleh liginahu karena sugihna atanapi karena beungharna itu si soleh zahabatah leungit naon sulusa dinihi 2/3 agamana itu si iman wa hadza jeung ari ieu teh eta fi dhonin solihin dina di jalma anu beunghar anu soleh pamadzanu ka mangka eta kumaha ari sangkaan anjeun bil ghani dzalim ka jalma anu beunghar anu dzalim kan soleh gue ingin saya ancaman anak kamu lamun kanu zalim gitu ku maci sangkaan anjir lamun anjir mikir tapi sama seperti kan perkara pada nunggis mayadahkan hukana itu masal Ghazali Imam Ghazali wakola sarang paratus ngada usah Abdul Wahab Imam Abdul Wahab Ibni Ahmad kana lafad kola kola paratus ngada bukang jeung Nabi sallallahu alaihi wasallam man sajal mana kasuro anu loba naon siwadu kaumin
Ngamulyakeun anak hiji kaum bahwa mangkari tuman eta minhum tetep di itu kaum. Rawa geus ngariwayatkeun kana eta kaul kana eta hadis teh saha Abu Ya'la Imam Abu Ya'la wa ghairu jeung salianti itu Imam Abu Ya'la wa takhallufun jeung nyulayaan an wajibin tina anu wajib ka salatil jumati sapertikeun salat Jumat wal jamaati jeung berjamaah wa talabul ilmil wajib jeung nyupri ilmu anu wajib cekap heula kantun paslun pi jumlati ma'asil abdan wallahu a'lamu bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.